Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun kumaha daramang. Mudah-mudahan urang sadayana aya dina bimbingan Allah Subhanahu wa taala. Sarta can belajar bahasa Sunda, hayu urang ngadoa ngawitan. Bismillah. Selesai. Anu materi nu ti payun alhamdulillah urang parantos ngabahas kaulinan barudak. Anu materi ayeuna materina kecap barang. Titenan contoh kalimah ieu. Asep keur medar lang layangan. Kecap Asep jeung lang layangan eta kecap teh kaasup kana warna kecap barang. Kecap barang nyaeta kecap anu nuduhkeun barang atawa ngaran anu dianggap barang. Di dieu aya ngaran barang jeung contona sok kuhideep di titenan. Pancen hideep nu kahiji ngalarapeun kecap barang sok lebetan ku hideep nomor hiji dugi ka 10. Materi nu kadua ngawangun kalimah pangajak. Titenan ieu contoh. Urang ulin ucing sumput yuk. Nah eta contoh kalimah pangajak. Pancen anu kadua rak ku hideep digawe kawas contohan di luhur tah ieu kerjakeun nomor hiji ka nomor 10 pami atos dicatat di buku tulis dijaprikeun ka Pak Asep. Hatur nuhun. Mung sakitu pelajaran bahasa Sunda dinu dinten ayeuna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.